Waqala jeung ngadauh Kangjeng Nabi alaihi salatu wassalam man saha jalma taroka anu ninggalkeun itu si jalma almarma kana tempat ngabalang ba'da ta'allumi dina sabada diajar faqad taroka mangka yakin ninggalkeun itu si jalma sunatan kana pasunatan min sunnati tina sunat kami. Saur Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalma anu ninggalkeun kana tempat ngabalang kana tempat mesatkeun jamparing dina sabada diajar tas kursus memanah ari kitu kalah teh dikumaha kalah teh dituluykeun we diantepkeun we deui ditinggalkeun eta teh faqad taraka sunnatan min sunnati nyata geus ninggalkeun kana pasunatan tina sapali sunat kami saur Kangjeng Rasul geus diajar memanah geus we geus diajarkeun teh bororah hayang ngamalkeun ka batur atawa bororah hayang terus we urang teh naon tah mesatkeun panah gitu. Waqala jeung ngadauh alaihi salatu wassalam man saha jalma alama anu ngawurukan anu ngajarkeun itu si jalma arom ya kana manah gitunya. Summa taraka tuluy ninggalkeun itu si jalma hu ka itu si hu kana itu robya. Hu kana itu robyu falaisa mangka lain itu si man mina eta ti umat kami tuh jalma anu geus ngajarkeun tuluy we ninggalkeun mangka lain ti umat kami. Waqala jeung ngadauh alaihi salatu wassalam man saha jalma taroka anu ninggalkeun itu si man ar-ramya kana mesatkeun jamparing fal yartami mangka kudu mesatkeun deui itu si man. Waqala ngadauh Kangjeng Nabi alaihi salatu wassalam man saha jalma ta'allama anu diajar itu si man ar-ramya kana mesatkeun jamparing summa taroka tuluy ninggalkeun itu si man hu kana itu ramyu faqad aso mangka nyata yakin dosa itu si man ka kami. Waqala jeung ngadauh alaihi salatu wassalam baron wayundabu baron. Waqala jeung ngadauh alaihi salatu wassalam man sajal maroma anu mesatkeun jamparing bisahmin kalawan jamparing fisabilillahi dina perang ngabela agama Allah asoba anu meneran itu si jalma au akhta atawa nyalahan itu si jalma kana mangka bukti lahu eta tetepikeun situ itu si man ajrun naon ajrun ganjaran naon ajru it kiraqabatin ganjaran ngamerdekakeun abdi keur perang ngabela Allah keur jihad dina jalan Allah agama Allah keur ngabela agama Allah maneh mesatkeun jamparing rek naon rek keuna kana sasaran atawa naon melesat jauh tina sasaran eta teh akur ganjaranana saperti kenaon tah nyaeta ajru itkiraqa batin ngamerdekakeun ganjaran pahala ngamerdekakeun naon abid. Waqala jeung ngadauh alaihi salatu wassalam ta'allamu kudu dialajar aranjeun kabeh ar-ramya kana besatkeun jamparing fa innama mangka saestuna perkara bainal hadfataini anu aya di antara dua sasaran raudotun eta aya hiji taman min riyadil jannati tina sapalihna patamanan di surga liromi pikeun anu mesatkeunana fisabilillahi dina jalan agama Allah